Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhul habibul karim. Nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Dina kesempatan ieu dina wengian 12 Rabiul Awal wengian dibabarkeun kana Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuring bade ngaoskeun hiji nadom eta nadoman tentang tarikh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi ieu nadom aya manfaatna khususna ku masih kuring umumna kasadayana anu ngupingkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana aram Quraisy bangsana Ramana Gusti Abdullah ibnu Siti Aminah dibabarkeun di Makkah wangi Senin tahun Gajah Rabiul Awal bulana tanggal ke-12 April bulan Masehina tanggal ke-20 hari bilangan tahunna 500 cariosna 70 panambahna sareng sahiji punjulna Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur ningal cahya maning empur di bumina hurung mancur babar daya kokotoran orang tos kenging nyepitan socalir kenging nyipatan sarta harum sesengitan medal Nabi akhir zaman pirang-pirang keanehan sesembahan bangsa setan kabeh pada karuksakan Nabi Yuswa 5 bulan gesiasa angkat-angkatan Yuswana 8 bulan geus capetang sasauran Yuswana 10 bulan tiasa mangpapanahan
ngelehkeun budak mulian tapi tara kumagungan barangina Kangjeng Nabi jatni kapinuh puji pinter tur gede kawani sabarnya kasasami keur 4 taun yuswana diberesihan manahna Nabi dibelah dadana malaikat tumelahna Jibril kadua rencangna Mikail jenenganana ngesikeun kana manahna ilmu hikmah sapinuhna tuluy dada Kangjeng Nabi gancang dirapankeun deui sarta teu ngaraos nyeri dicap ku khatamin Nabi Rama Nabi kacaturkeun pupusna kacarioskeun basa Nabi dibobotkeun 2 sasih kaunggeukeun kagenap taun yuswana ditilar pupus ibuna Nabi dirorok eyangna Abdul Muthalib asmana kersana Rabbul Alamin Kangjeng Nabi nu prihatin yuswa 8 taun yakin eyangna mulih kabatin sabada wafat eyangna Nabi dirawat uwana Abu Thalib kakasihna saderek teges ramana Kangjeng Nabi sering pisan dicandakan nagara Syam sok nyandak barang dagangan di dinya teh pajang pisan kacatut di eta negeri loba pandeta Yahudi sareng pandeta Nasrani nu tepang jeung Kangjeng Nabi sadayana sasauran ieu jalma mun nyalahan pinabieun akhir zaman Taurat Injil geus ngiberan sifat Nabi panganggesan aya di anjeunna pisan harita loba nu iman ka Nabi ngangkeun panutan lami-lami Kangjeng Nabi disambat ku hiji istri dagang kaunggal negeri kauntungna dibagi istri jenengan Khadijah putra Khuwailid katelah nupang beungharna di Mekkah ka Nabi kalangkungnya Siti Khadijah masrahan ka Nabi barang dagangan Maesarah nu ngarencangan ka Nabi purah nyarengan kacarios Maesarah telo bapa mandakna aneh ciciren Nabi nu soleh mata ngagerakeun kabeh